Katipu nomor anyar alias katipu nomor baru. Selamat menonton dulur kabeh. Suatu malam-malam minggu pertamaku rasakan dirimu hangat hangat wajahmu awakmu merenang aduh aing jauh dulu di lantai itu lewat aing lah aduh bararingong aing mah yo kiwari teh bararingong aduh hirup mga tahun-tahun aing tinggal ngajomlo we jeung ngajomlo aing iranet lepas ti jomlo aing heran da kieu wae teh aing tungtung nama aing wah tungtung nama aing teh kada meureunanan karatan aing jomlo terus malah hayo di karatan teh aningan besi teh gopet di karatan mah bawa aing ilalang seselurut aing salah dua itu aing dianggap kuno keo aing liwat mah soak elu Bandung hajat euy babaturan aing kemarin geus tarawih naat aing pisan ieu teh enggak penting aing sebang ngabolongan bantal itu nu nyahoeun eta aing ngabolongan bantal aing nyahoeun mah eta bahaya aing kirau soak aing kiwari soak zaman geus weuh zaman bingung aing teh bararing aing dohong namun teu ngaronang ka aing harajat teh aing boga ladang macul ge lah beak pake aronangan doh puyeng aing dah luar ge can udud doak aing bingung nama kahiji aing teh jomblo wae gitu kadua aing laku puyeng aduh enggak penting aing sebang ngabolongan bantal tutung nama bulu entong aing amit bulu aduh jadi kumaha aing ari kieu euy wah nulungan pisan geus kieu teh aing teh da aya nu liwat tuh awewe euy tidak wah nu liwat euy tetapi aing nu liwat teh bangun sieun beungeut aing teh kieu da tidak perampok di kamari ge aing nya awewe teh memang perampok aing kok geus teh awewe aduh Teu Arjuna kieu dianggap perampok aing heran deh ke awewe zaman ayeuna kalau saeutik perampok ngerasa eutik goblok ya aduh adeukeutan rana disebutna teh budak ngora aing teh ngora keneh cenah ngadeukeutan parawan aing tas kolot aduh da beureunan aing teh kudu kumaha kudu nodar aing da aing sarua aing boga rasa cinta anu tulus apa boga teh aduh bingung aing boga udud aing deui dah tadi ini babaturan ngonang sugar ekene udud mere udud itu ngonang teh udud dulu mending teh udud dulu bara batang deui dua batang deui coba duit aing 2 batang deui dipikeun ku aing tuh ya itu pun tuh yang aing bararingong kemana korekna jadi eueuh mana korek nanti iya ini korek secerah lah ya dicerah kata dia belum korek mending do ya ini lain mah dulu leungit seutik aing ya cuma peuting mah ngalobaan deui aing mikiran hutang mikiran jomblo wae aduh aing korek ge jelema beungar mah aing dipikeun tuh korek tah yang aing aneh aing dada ningali batur mah beungeut hinyai oge lalak ngat aing beungeut sija Arjuna kieu teh laku aing bingung eta deui padanya nyarahueun aing kada leulempangan wae pada seboga motor teh cara batur soak aing da
apa jempling jempling kumaha aja kan terpecing aing teh asa ngadenge tulis catatan apa itu tulis catatan aduh iPhone aing yo aya nu nelpon naon keur penting teh iPhone yo aing mending di telepon aing mah da telepon itu aing juga noy awewe euy nu geus anu soleh euy nu bisa diajak daem ada aing palingan aing laku tapi da aing mikirna teh keras wae ngeras wae pikirna teh kuluna teh disapukeun gitu ini nelpon heula mending keur juga noy awewe nu nomor anyar tadi teh naon ieu nomorna ge 0888 teh harti bodoh teuing ku aing ditelepon mending kada ieu mah telepon ah telepon heula mending nah jawabannya nomor yang Anda tuju sedang di jalan hey aya wae aya operator nomor yang Anda tuju sedang di jalan begitu sekali deui mah aku sih ada sedang di jalan wae iraha nepi na burung di jalan wae halo kenalan eta awewe lain nya heueuh atuh ieu urang ieu tong teu tong aprokan ayeuna burit ayeuna teh urang keur bararingu keur mikiran sawah can ararang geus mikiran onanganeun mikiran pokona mah loba hutang keukeuh hayang aprok ayeuna aduh bingung atuh beun hayu di mana lah geulis teu maneh nyari orang mah sederhana sih banget kos Arjuna nang ceu atuh naonan nipu hayu di mana nya oke cenah naon moal mana naon nek leumpang we atuh lah nya kedeung kadinya ieu keur diuk heula daekeun jadah oprok kana awewe teh ayu aing lepas di jomblo bangun nama aing lepas di jomblo aing moal ngabolongan bantal ngapeuting atau aing gimana teh aprokan teh da sia teh di ditu tuh aprokan teh di tempat biasa aprokan aing mangkat keju make kacamata mesti ga tuh kelihatan teh wow gitu mangkat hilalang seluruhan hilalang seluruhan gimana cina aprokan teh teh awe teh bisa lompangan ke itu jauh cuma di dieu tapi di mana bingung aing teh kan ngabohongnya pore aing ngabohong nu geus aing di PHP-keun wae teh aing bingung nama mata kuara rega ka mana-mana deh dari PHP keur beungeut teh gara ropet aing. Ayo aing. Udah, kayaknya di gopet sih emang gitu tidak hayang nu level ada luhur gitu. Aduh aing. Sebelah ditu suganan tidak itu awet itu lainnya por aing salahan deketan bukannya itu sekuat aing yang ngalepas jomblo itu tuh itu sudah nama udah bebunyitan sudah gelis itu ya putri bobogaan aja gede juga kabita imah campur ke min keneh Neng ya Neng teh nu tadi nelpon nu adi telepon lain muhun anu bener Neng muhun ai ate nu ganteng kalem teh ya muhun anu ganteng kalem nu si Arjuna teh tadi geuning telepon ya Neng bener ieu teh ade bohong bener ning eta barang Neng gede mah bisa bae ate geus jomblo lila Neng geus tahun-tahun karatan hayang nyawa mah ate
saya ngelupas jomblo. Yang gadong can. Acan kami mengi jomblo kami. Aduh, jomblo euy. Jomblo kesempatan yang aing wali tunda beberapa kali. Ayeuna ku aing emak kitu lagi. Atuh kumaha ayeuna neng bade ka mana bade karu. Apa yang kemana? Ari mah yana ka pelaminan sama-sama jomblo mah menikahnya pacaran jeung lope sekieu lain neng kieu. Nah tungkul lain neng cina tadi hayang naik aprok nang aprok malah kayak tungkul Isin ku isinya karek ningal Arjuna pos kieu beungeut serab kieu nya nya. Atuh menikah neng yuk orang berpegang-pegangan tangan mamabak lelempangan ka ditu yuk. Asieun. Aneh atuh tong tungkul coba ningali beungeutna. Alin isin. Bebeungeut atuh coba tingali di sihinyai. Ningali beungeut atuh ningali coba. Ih, wow. Waria ani rai katipu deui lumpat. Puas katipu deui ku aing jelema teh. Patah burung aing geus katipu beberapa kali burung aing sugan teh awewe teh alus pisan. Goreng patut beungeutna kana aing kudu mabok.